Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahla nikah wa nadzaba ilaihi wa harama syifa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Wala haula wala quwata illa billah wa ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Shadaqallahul azim wa shadaqallahu rasulun nabiyil karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratul mukarramun wal muhtaramun, para alim, para ulama, para kiai, para jengan manawi, katur manawi, kesepuhan, pinisepuh, Said di Sumber Jaya, Said di Sukamukti, tokoh agama, tokoh masyarakat, sadayahum tadi wiji-wiji, para bapak, para ibu, hadirin anu samilinggi, anu samilenggah di pertempatan anu insyaallah kaing kaberkahan ta Allah Subhanahu wa taala, sahibul maqasid, sahibul fadilah, Bapak Haji Maman kalih Ibu Manawi sarimbitna, pon kitu deui keluarga besar Bapak Agus tur Ibu Tati sarimbitna di Sumber Jaya, anu berbahagia kedua mempelai tangtosna, sim kuring teu hilap ngucapkeun hatur nuhun ka pangjajab acara anu perantos masihan waktos kanggo ngadugikeun di atas nami Bapak Haji Maman sakula wargina. Bapak Ibu hadirin hormatin sim kuring tangtosna, puji syukur urang tekendat-kendat sanggakeun ka Allah anu Maha Ghafur wiring atas kudrat sareng irulat temantana dina enjing anu berbahagia ieu urang sadaya dikersakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tiasa patepung lawung paamprok jongok patepang wajah dinararaga sarentampi anu insyaallah dilajengkeun kana acara akdu nikah anu mudah-mudahan naon rupi acara anu beres digelar dina dinten ieu sing aya dina ridha Allah Subhanahu wa taala. Salajengna rahmat kalih kasalametan tangtosna mugia salamina dicurah limpahkeun ka baginan Rasul panutan alam sadaya Habibana wa Nabiyana Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kapara kulawargi sahabatna, kapara tabi'in tabi'at tuka orang sadaya anu insyaallah diangkan jantan umatna kalayan ngingin syafa'atul uzma di yaumil kiamah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Salajengna Bapak Ibu hadirin hormatin simkuring manawi hapunten sakumaha tadi disebatkan ku simkuring wirihing cumarios di payudan para bapak para ibu pawargi sadayana mewakili asmana Bapak Haji Maman dina hal ieu aya sabeberapa hal anu beres didugikeun. Anu kahiji tangtosna simkuring hatur nuhunkeun ka sadaya pihak anu parantos ngarojong, anu parantos berpartisipasi dina raraga rencana atanapi hajatan simkuring anu dugikeun kadanget ieu alhamdulillah tidak atas bantosan partisipasi ti sadayana acara tiasa lumangsung. Utami manawi ka Bapak Bumi hormat sarengrengan anu tadi enjing diutus ku simkuring kanggo ngajayak calon panganten pameget anu alhamdulillah ayeuna parantos aya di payuneun. Mugia naon janten amal kasayan Pak Bumi sarengrengan manawi sing diwales ku Allah Subhanahu wa taala. Salajengna sakumaha tadi kaunggel atanapi tos disebatkeun ku kasepuhan ti payun wirehing atu anjeuna cumarios atanapi nyanggakeun atanapi sumpingna ti dusun Kambangan Desa Sumber Jaya anu alhamdulillah anjeuna manawi tadi parantos ngadugikeun
ayat lima sila sahurna teh, tapi lain Pancasila mohon. Janten lima sila anu pernah sedugikeun, mudah-mudahan janten utamina manawi kanggo ngajalaksanakeun rukun nikah anu lima syarat salah sawiyosna nyaeta ayat calon panganten pamaget. Bapak Ibu hadir rohlanakeun simkuring manawi disebatkeun ayat paripaos handeuleum anu katendeun alhamdulillah ayeuna tiasa kasampeur. Hanjuang anu katunda alhamdulillah ayeuna beris kaala anu insyaallah ngantos panaib sakedap disumping kalayan urang. Mudah-mudahan saksinan ku urang sadayana, mudah-mudahan engkin dilaksanakan ijab kabulna tiasa lancar teu aya halang palang naon-naon. Bapak Ibu hadirin hormatul kering manawi alhamdulillah sim kuring atuh tadi ngawaler anu lima sila anu kahiji manawi salam silaturahimna katampi kalan kabingahan. Manawi cuaca oge ngadukung. Tadi enjing didugikeun subuh, dugikeun ka teu acan panganten dongkapna ngaririncik hujan di Sukamukti teh. Pas janten aya kabar panganten dugikeun ka alun-alun ternyata cuaca teh berobih marahmai jiga calon panganten istri jiga nam dilebet saperti kas kitu upami katingali mah kitu mohon. Janten alhamdulillah manawi cuaca ngadukung mudah-mudahan ieu ngajantenkeun hiji ciri atanapi hiji ciciren bahwa kedua belah keluarga ieu baris ngahiji tur manawi ngajanjeunkeun saderek anu pangiringna. Anu kadua silatul wadi atanapi janten tadi sebatkeun teh panganten manawina bade janji pasinina alhamdulillah tangtosna upami tadi disebatkeun 2 jam ka Sumber Jaya meureun kabayang ngajemput ti dieu teh meureun memeh subuh subuh di perjalanan gitu. Tapi ku dasarna manawi aya kesepakatan kesepahaman aya tempat anu langkung caket ti Sanesna Sumber Jaya alhamdulillah di kasturi tadi di perumahan perdana tiasa dijemput ti kasturi anu alhamdulillah aina parantos janjina insyaallah parantos dilaksanakeun mudah-mudahan ieu ngajantikeun hiji kasayan oge niat anu hadir. Anu katilu silatul jismi atanapi jasadna parantos ka kusim kuring katampi manawi pak kalayan katingali deg-deg pangadegna rupana upami tiasa sebatkeun mah meureunan dedeg sampai rupa hade lah gitu pangkasepna di Sumber Jaya mah meureun dupina naon sababna pangkasepna di Sukamukti teu aya nu kapilih geuningan ku puterna Haji Maman teh tebih-tebih ka Sumber Jaya manawi ieu parantos ngajandekeun takdir ti Allah Subhanahu wa taala anu amina jodoh pati bagja cilaka rezeki sareng milik mah diatur kunu kawana kawasa. Anu salajengna silatul mal atanapi tadi penyerahan ayas disebatkeun sakedik cacandakan saya anu dicandakna saya anu diponggokna saya anu dijingjingna mangrupikeun tawis kadedeh tilam kanya ah tinu janten sempuhna kanggo pangregreg dina anggone ngelaksanakeun rumah tangga. Mugia atuh amal kasihan Bapak Agus sareng Ibu anu parantos mekelan ka putrana saya manawi ti mulai mas kawin panggaraksak tur sajabi-sajabina manawi ieu mangrupikeun kasayan tinu sempurna mudah-mudahan diwales ku Allah anu kuberlipat ganda. Anu terakhir manawi padua tangtosna urang duakin sadayana utamina ka calon panganten pameget sok sanaosna ngapalkeun tos 2 minggu dina ijab kabul sigana kitu dibayang-bayang abdi 2 minggu abdi nampi nikahna teh kitu 2 minggu cen. Tapi upami tos mawitan panaib di sampingna aya ratu mah sok rada deg-degan gitu kalampah kusim kurim ka kumpur nuju ijab kabul janten deg-degan itu sing tenang ah saksi sadaya di saksian kusim kurim oge mane sing tenang janten urang duakeun mudah-mudahan ijab kabulna sakali jadi ngajadi janten pon kitu di jodohna oge jodoh anu pasti ti Gusti anu Maha Suci kalayan diwuh ku rahmat ridho sareng kaberkahan dina anggone ngalejengkeun rumah tanggana. Anu terakhir di semkuring tangtosna nuhunkeun sihapunten anu saageung-ageungna kata tamu sadaya tebih-tebih di Sumber Jaya 2 jam perjalanan di dieu mung tiasa ngadeg teu tiasa kacalikeun teu tiasa tempatna janten kirang pas kumargi upami disebatkeun Sukamukti sok sanaosna di pinggir gunung manawi ropoknya tos patetaya pak tos padak dingding sereng dingding teu aya di tempat deui kumargi aya paripaos urang Sukamukti mah lah dahar teu dahar ge ngumpul wae janten anu urban ka kota teh teu aya gitu janten ngumpul sadaya Sukamukti kumari sakitu hapuntenna bilih di antawisna panampian sim kuring kurang sugema
dina panyambutanna ogeh kirang sugema tur utami dina tempatna ieu kirang merenah pisan hareut hareut paket menawi hapunten anu saageung-ageungna mudah-mudahan teu janten dicarioskeun di Sumber Jaya Sukamukti mah geuning teh panas sapertos kitu upami di alun-alun mah lega ieu teh kitu mohon Bapak Ibu menawi Wilujeng Sumping Panaib sakedap Desim Kuring manéh parios tiasa nyambung lah tiasa gayung bersambut kata berkait saatosna Sim Kuring meureunan nampi teras dirajekeun kana acara akta nikah. Bapak Ibu hadirin hormatkeun Sim Kuring manawi atuh dina hal ieu tangtos sakali deui nuhun pidoa ti sadayana mudah-mudahan doakeun ku urang sadayana utamina panganten calon panganten pamenget dina ijab kabulna sing aya dina kalancaran paseh di sana kalian dipapasihan manawi mungkin saatosna ijab kabulnya tagen sah ku kedua orang saksi anjeunna dienggoning disebut nagi teh nete taraje nincak hambalan upami anu rumah tangge teh teu ujug-ujug ka nomor 7 disebut nagi taraje ti 1 2 3 teu gaduh beas meser beas nyalira teu gaduh gelas teras mudah-mudahan dugikeun ka puncakna mudah-mudahan naon nu puncakna puncakna nyaeta kabagjaan dina enggoning ngalaksanakeun rumah tangga dibubuh meureun mungkin di ku katurunan mudah-mudahan turunan anu soleh terus sehat luyu sarang harapan Ibu Rahmana eta wae anu tiasa dikangkasangakeun kalian terakhir pisan kana ucapan alhamdulillahirabbil alamin Sim Kuring nampi anu naon tatos disanggakeun sae pangantena sae cacandakanana sae sagala rupina ku Sim Kuring ditampi kalian kabinghan mudah-mudahan atuh terakhir manawi silaturahim urang sadaya ngajantarkeun hiji wasilah sarang fadilah ngengken berkah tur hidayah ti Allah Subhanahu wa taala. Eta wae anu tiasa dikasangakeun dina kesempatan anu berbahagia ieu, tangtosna seueur kasahuran anu kirang sapagodos kana mamahanan para ibu para bapa sadayana, bahasana kirang pas atanapi aya anu sebetos kabetrik ati kabentar manah Sim Kuring nuhunkeun dihapunten anu saageung-ageungna kalian dipungkas hadzanallahu wa iyakum ajmain. Sumassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.